jauh balik di bae ka pos. Duh, ketinggalin tadi HP aing di pos, aja nya nya. Duh, ka pos heula lah, coba naik keneh. Iya, HP aing ketinggalin. Apes, apes balik deui. Aduh. Aya eueuh nya. Duh, aya eueuh nya. Ah, HP aing aya. Aduh, anu ka dieu mah eueuh. Lah, asoleun aing lah, capek aing. Yok balik bae ka kebon ka imah, ka kebon ka imah, capek lah. Jaya budak kieu nya. Coba subang tong. Empangannya imah Pak Lurah di mana? Wah, urang nyaho imah Pak Ayo Lurah. coba ayo anternya. Jauh, jauh. Bener nyaho. Bener nyaho urang. Nyaho urang. Bener nyaho urang. Ayo anterkeun. Bener. Tuh, Mang. Nyatong nya. Oh, urang nak balik ya, Mang. Nah. Salam. Iya bener, Pak Lurah. Oh, Hampura ieu. Urang Oh, capek. Urang ieu. Di kulon urang teh. Suka sasar. Aju. Aju urang nek nanyakeun Pak Lurah dulu. Dulur. Oh, bukan dulur aing goreng-goreng teuing. Ih, aing nu keur ieu teh ya, peraku teh nyaho ku aing. Aing mah teu boga dulur goreng. Ih, dia kumaha kitu geus dia di premanan kitu. Aing mah lurah pan, cek kumaha cek lurah. Bebas lurah mah. Lurah kadong kieu pepakeanna atuh. Lurah zaman kuari 2020. Zaman oh kitu. Oh, 2020 si kai sorangan ngaran saha? Kenalanan. Si Juned. Juned. Oh, oh. Ya beungeut siga sekabayan. Atuh pan tetap heula di kulon laju geus di geus keburitan kami. Makana ulah lebay tindak tapa. Beungeut ya kos topo. Aduh, atuh teu nanaon lah yang penting mah hatina nya cu nya. Hatina kos mah, kos runta atuh leuwih parah. Atuh lain runta, yang penting jerona aya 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 simeut. putihan gitu. Nu putih teh maksudnya naon? Bajuna Hapur meureun. baju. Coba coba Pak Lurah coba minta minum sakeun. Haus amat Haus amat. jauh. Jauh berarti di di kulon. Yo dangdeuran teh sekalian dah. Cek inum beneran kan yuk. Sing racun aing mah. Racun dari kunci kiri campur Ih, ceki selekit. bener ge. Oh, asal Kokot mah jauh soalnya tidur. Yo, nang jampean tadi. Alhamdulillah coba dangderna. Dangderna ya lapar, lapar. Kepang kejo. Eh, kejo naon? Kejo eta kejo teh sangu. Remeh. Lain. Naon? Kejo. Naon Kejo kejo? nu pernah di dahar. Sangu. Kejo. Hayang teu. Bisa leungeunna ge gila kos itu hideung ya. Oh, Pas belum dangdeur. Iya mah teu kebal teu kepang kadong kitu amat. Ya atuh cia ngaku dulur aing, aing mah teu boga dulur goreng. Kulon peraku ge teu nyaho. Ih, Masya Allah. Dah. Yo urang ngomong. Ngomong naon? Lurah. Oh. Itu urang balik ke kemana? Ieu na lewatna. Balik atuh lewat jalan lah. Maksudna lewat jalan ke lewat mana? Anterkeun yuk. Sulap main. Itu amat. Itu aing basing pacar duluran wah jago goreng isina. Peraku teu inget ka aing teh. Henteu. Dia nanya kajian inget kembali ingetin jago goreng. Ih, goreng ge beungeutna. Naon anu bagus. Handapna bagus. Lah sarua bulu hideung. Oh, ini jelema teh. Ngajak lusu teh. Aing jauh-jauh ka dieu. Ini naon ieu? Ieu tongkat jeung mantek sia. Mah terak. Astagfirullahaladzim, ieu budak coba mana ya? Rada-rada nya. Coba. Preman ya. Diuk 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 diuk. Ya. Lu ambil potongan ulunya nih budak. Oh, kumaha? Tadi anu mere baju. Anu mere baju teh mah masyaallah ieu baju balolong. Tuh baju bagusnya, bagusnya. Celana anu mere. Samping ge jeung pece anu mere. Teh mah make Kabeh ge kolor. baju mah bolong. Net Maksudna bisa diasupkeun. Baju diasupkeun. Maksudna bolong ieu na tah. Baju mah dipake lain diasupkeun. Atuh ieu ge geus dipake. Tadi kita ngomong baju diasupkeun. Maksudna bolong ge bolong robek. Itu bolong robek. Eh, robek naon? Bajuna ku soek teh ku. Geus teu dahar aing gimana? Ya kunaon ngompol. Borong-borong. Eh, teu baseuh. Ngompol sia mah. Ngolodokan naon sia mah. Ngompol. Tong kitu lah. Eh, teh ngompol Lain. bener ah. Ih, ngerakeun kolot-kolot. Ngompol naon di mana ngompol na? Balik ke itu lah, teu bener. Jangan saling kitu mah lah, parurahna rada kitu. Mau balik ke itu ribet. Nyangat lah. Bau Assalamualaikum. hangsur. Di, munyak sia. Ayo tuh. Capek. Aya aya bae teh saha si Kabayan nya. Tapi mirip-mirip si Kabayan bener. Karunya teh yang ditipu. Aing pajar lurah, atuh moal aya lurah pamakean kos kieu. Oh, edan lah budak. Nah teuing teh sukan kapanggih mah dibully deui teh si Kabayan. Duh, aing ngomong-ngomong ieu mah, aduh geus teh magrib ieu malah. Balik bae lah aing. Aduh cacahan jeung Medan di sorangan doang. Balik lah. Lu. Ih, jaya budak ieu. Cek mah. Ih, jaya. Mulai. Duh, aing teh geus balik jauh-jauh balik di bae ka pos. Duh, ketinggalin tadi HP aing di pos, aja nya. Lu. Tuh Mang tuh palurahna tuh Mang. Nuhun nya tong nya. Oh, urang nak balik ya Mang. Si Juned. Juned. Oh, oh. Ya banget sih ke Kabayan. Atuh malu. Nah, aya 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 simut. putihan gitu. Up. Mulai. Nu putih teh maksudnya naon? Bajuna, Hapur meureun. baju. Coba coba Cek kiri kamar cek kiri bener ge. Oh, asal Kolot mah jauh soalnya tidur. Setengah jam pen tadi. Alhamdulillah. Teu aing bising pacar duluran wah jago goreng isina. Aku tuh inget ka aing teh. Henteu. Dia nanya kajian inget gak boleh ingetin jago goreng. Ih, goreng ge. Mang urang nungguan di Masjid Joko. Aya aya bae teh saha si Kabayan nya. Tapi mirip-mirip si Kabayan bener. Karunya teh yang ditipu. Aing pajar lurah, atuh moal aya lurah pamakean kos kieu. Oh, edan lah budak. Nah teuing teh sukan kapanggih mah dibully deui teh si Kabayan.